Imam Ghazali anak anu nolak kahayang indung bapakna komo lamun indung bapak nepi ka ngecelak cipanon satetes we indung ngecelak cipanon lain menang kabunga tapi nyeri ku anakna dipilaraan ku omongan anakna dinya nyeri ku laku anakna indung bapak minta bantu minta tulung aya kahayang ka anak bari anak mampu ku anak ditolak so Rasul dijabarkan Imam Ghazali dipastikan anak nu kitu neraka bagi anak paehna boro-boro jelema bodoh jelema awam masih ajengan kiai sarjana master sarjana nepi ka tamat SD gelarna doktor boga santri puluhan ribu boga santri ratusan ribu pasantren ngajenggleng badak Quran 30 juz di luar kepala sadaya hadis sahih Bukhari Muslim di luar kepala sayang kurang takdim terhormat ka inung bapakna mun maot teu dihampura ku inung bapakna sabenerna dipastikan bakal mendekam dina neraka jahanam moal kehalangan ku salat moal kehalangan ku ngaji teu kehalangan ku geler kiai teu kehalangan ku titel ulama sanajan ibadah salat ribuan rakaat tiap poe tapi inung bapana kungsi menang nyeri ku anakna bari maut inung can ngahampura neraka bagi anak-anak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wa ala man ittaba'al huda wa rahmatullahi wabarakatuh. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam afdalus salam salasah angsaena salam tilu wangsulan margi salam teh doa anu abadi henteu dibatasi ku waktu sepanjang hayat bahkan sampai ke akhirat kelak setiap jalmi nu mukmin pasti dina hati kecilna gaduh harapan punya keinginan hirupna mautna salamet di dunia salamet di akhirat. Mudah-mudahan ngalangkungan doa bersama di pesantren Allah nyalametkeun ieu tempat nyalametkeun urang sadayana salamina amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi amaddal islam wa nasyarahu bisababil fasantren. Wassalatu wassalamu ala sayyidis thaqalain salatan wa salaman daimaini mutalazimain. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haramain
وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الشريفين أما بعد أيها الحاضرون أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله وطاعته حيث قال تعالى في كتابه العزيز الكريم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب وقال أيضا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم حق الولد على والده سبعة أن يحسن اسمه وأدابه وأن يعلمه الكتابة والسباحة والرماية وأن لا يرزقه إلا طيبا وأن يزوجه إذا أدرك وقال أيضا أدبوا أولادكم بثلاث خصال حب نبيكم وحب أهل بيته وتلاوة القرآن فإن حملة القرآن ظل يوم لا ظل إلا ظله صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadratil kiram pangresa pun lanceuk sesepuh muassis pendiri ieu pasantren Miftahur Ridwan ai disebat jenenganana cologong calutak siga nusul adab tapi da ieu mah dalam rangka promosi ya pesantrenna anyar keneh tapi tos tereh berkembangna pangresa Mukarram Dr. Andes Kiai Haji Saiful Uyun miwah keluarga hapunten ku abdi disebat namina Kang kapayuneun para kiai, para ulama, para ajengan alhamdulillah katingali hempak murbayaksa di saban blok, saban dusun malih ti luar desa Maparah para kasepuhan pini sepuh lelencer turus turunan kapayuneun Bapak Kepala Desa Bapak Kuwu sareng para pimpinan lembaga desa nu aya di desa Maparah panitia penyelenggara para santri wali santri kum sadaya jamaah anu parantos hadir wengi ieu di tempat ieu kahaturkeun hormat takdim ka ingkang rakal Mukarram Kiai Haji Amang Baden Dakwan anjeunna mubalig anu diantos-antos kanggo ngadugikeun mauidhah hasanah sim kuring mung sakadar pengantar wae ieu mah biasa lamun bade main tinju kelas internasional petinju dunia sok diawali heula ku partai tambahan ieu mah anggap abi mah petinju diajar Kang kitu ge petinju diajar mah kudu loba nginum. Hadirin rahimakumullah ya cicing lagi ya sugan teu ngarti saresna sim goreng kita tadi oke teh asa-asa kamari tilu dinten telu wengi kasepan suara ngaos dirarompok ogenan teu kapayunan ku abdi teu disanghareupan padahal abdi gaduh pangaosan rutin tiap samingon sakali Salasa malam Rebo
malam merbau kamari mah da suara na teu aya saeutik-eutik acan isim kuring mah pital teh genggerongna lain sukuna abdi mah nyeri suku ge jadi ngaji mah da teu lumpatan ieu bari diuk vital abdi mah genggerongna suarana nawawi ka akang kanunya pengson mun tiasa mah da abdi mah suarana ngebas kirangan basna kang nu tribalna dibuka volume nama tambihan sakedik we ulah kudu dikolomoh ku abdi maikna ieu berkat doa pangarsa al mukarram nu ngareurang ngeukehan tadi cager cenah dieu mah geura sonna ge alus moal berat nya alhamdulillah ayeuna mah ayaan sakieu mah tapi aslina suara abdi lain ieu asli suara abdi mah aya nu langkung tarik batan ieu babu mu ayeuna mah teh suarana suara hareeng hapunten anu kasuhun kasadayana ngiring doa bae tadi ku Bapak Bupati parantos diresmikeun ieu pasantren domisilina di Kadusunan Panggarai tos dinamian pasantrenna Miftahur Ridwan peresmian formalna tadi teh da pasantren mah parantos berjalan sababaraha sasi kapengkersana bari ngabangun ngeureuyeuh ge terus da pasantren mah geus lumrah tarang ngadaguan rapih bangunan teh terus we berjalan bari ngabangun mudah-mudahan sesuai sareng misi ieu pesantren aya dina keberkahan ku Allah Ta'ala digampilkeun sadaya urusanana amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin rahimakumullah anu pangpayuna ngadamel pasantren di dunia ieu orang pertama membangun lembaga pesantren di dunia adalah baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di tahun pertama Kangjeng Nabi hijrah ti Mekah ka Madinah tepatna dina tahun 624 Masehi tahun kahiji Nabi ngalih ka Madinah anu pangpayuna ku Rasul dirintis dibangun kanggo suksesna penyebaran tauhid kanggo suksesna penyebaran agama Islam di seluruh dunia. Rasul pertama kali membangun pondok pesantren di Madinah mong namina teu acan pondok pesantren namina Ahlus Suffah disesuaikan sareng keadaan memang namina teu nganggo nama ma'had teu nganggo nama lembaga teu nganggo dingaranan siga di dieu Miftahur Ridwan indukna di Manonjaya Miftahul Huda teras ratusan pesantren berbagai nama pesantren Kangjeng Nabi ngabangun awal pertama kali hijrah ke Madinah nami lembaga na disederhanakan ngarana Ahlus Suffah kirang langkung lamun diterjemahkeun kana bahasa Mapara Ahlus Suffah teh penghuni emper atawa penghuni soronoi di dieu lamun aya bangunan tamahan saeutik kapipir naon namina di dieu emper apa soronoi nah sarua bae beda saeutik mah adatna beda jelema lagi campur mati mana meni aya biasana orang mah ibu bapak lamun namihan bangunan sederhana katukang di pipir imah ukuranana leutik saungna sederhana
tihang nage sakapeung makukai menang menta tinu tas kuliah aya kai teu kapake dijieun tihangna sakapeung mah hateupna ogenan mulung seng urut tatamalan jang naon urang nyieun soronoy biasana kadang hayam lamun nu ngingu hayam kadang meri lamun nu ngingu meri kadang entong lamun nunggu entong paling tidak bangunan sederhana namina sufah bangunan tambahan anu segalana sangat sederhana minimal urang masuk dipakai tetedenan barang-barang di tukang nyiru butut di tukang diribing tampir butut di tukang ngeboga heurap kecerik digantungkeun di tukang fungsi nasoronoy bangunan tambahan teh ngan ukur neun barang-barang nu dianggap tepira tapi sok dipika butuh. Kangjeng Nabi dina tahun eta ngarekrut 400 pemuda kategori drop out pemuda DO dagang gagal tani teu aya lahan keur tanina maklum di gurun Sahara padang pasir tani teh gede modalna sepanjang hamparan bumi Mekah Madinah teu pernah ditemukan aya taneuh sapipitieun acan nu aya batu dengan kerikil pasir sedegen tani membutuhkan tanah anu leno di Madinah kanggo tani teu aya dagang kurang keahlian membutuhkan modal sehingga seueur pemuda-pemuda drop out ku Kangjeng Nabi direkrut jumlahna aya 400 jalmi termasuk 88% santri Nabi pertama dengan nama Ahlus Suffah itu adalah mantan preman, mantan penjahat, mantan pemabuk, mantan pembunuh, bahkan aya sababaraha urang pembunuh bayaran nu biasa nongkrong di istana jadi broker na Abu Jahal saat itu. Di antarana ayah Sayyidina Umar ibn Khattab. Umar bin Khattab itu mantan preman. Sahabat Nabi bahkan berakhir jadi mertua Nabi. Ulah disangka ku Bapak Ibu Sayyidina Umar ibn Khattab anu ku Rasul dipasian julukan khusus Amirul Mukminin, rajanya seluruh manusia yang beriman di dunia. Teu aya sahabat nu ku Nabi dipasian gelar Amirul Mukminin kecuali Sayyidina Umar bin Khattab. Latar belakang Umar bin Khattab itu pemabuk, pelacur, pembunuh, agama na kafir. Bahkan di antara sahabat Nabi tercatat sahabat yang paling kejam, paling rajin membunuh manusia terutama kaum perempuan adalah Umar ibn Khattab. Sepanjang hayatnya sebelum mengenal agama Islam, Umar bin Khattab membunuh perempuan teu kurang di 450 awewe, meregang nyawa pembunuhnya tunggal Sayyidina Umar bin Khattab sebelum mengenal Islam. Jadi geus biasa di pasantren mah ngarekrut mantan-mantan preman. Di pasantren mah eta teh geus biasa lamun nampung men season terang men season Bapak Ibu manusia sesa termasuk da akang ge uninga abdi di Rorompok di Manonjaya, tepatna abdi di desa Pasir Batang Tungtung Kabupaten Tasik Pangwetan-wetana.
abdi ngurus jelema teh nu ibadah ongko nu haram jadah ongko asli nah Kang da abdi nu ti Bengkulu jelema nu teu nyaho alang ujurna padahal kemudian aya anu ti Jambi ti Muara Bungo minangka pang deket-deketna teh ti Bandung jelema nu angang ngungkul Kang di Surabaya, di Jogja, aya nu ti Madura, aya nu ti Sumenep, aya nu ti Banyuwangi sampai abdi boga budak mantan preman tapi geus insaf ayeuna mah ngabunuhna geus 32 nyawa 32 manusia pelakuna si eta pembunuhna ayeuna ukur ngabunuh hiji 2 3 mah abdi mah geus dianggap aneh jelema kitu tauing tukang ngurusna ieu dangukeun da baheula ku ajengan tiap-tiap aya jelema bangsat tiap-tiap aya preman anu berminat untuk manusia insaf di kota-kota besar di Jakarta di Tangerang di mana-mana nuju beneng almarhum wa ajengan sok wa ajengankeun teu ditolak ku wa teh seren sumere di jam kobul jeung bapakna geus beres seren sumere tungtungna tekik ajengan teh geus sah ditarima ku wa jadi santri wa mudah-mudahan sing bageut ngan cicingna ulah di dieu cicingna di ditu di Pasir Batang sarua Manon Jaya ari wa ajengan Mamiptal Huda mah di beh kota ari abdi mah Manon Jaya ana dina A-na matak di abdi Kang Haji Af dugi ka ayeuna aya sababaraha hiji surat asli seratan wa ajengan nu dikeliping ku abdi pasti wa ajengan bahasana kieu na surat teh kahatur ingkang putra Miftah Parid di Pasir Batang kitu we ungah nyuratan jerona teh uwa boga budak uruseun ta ieu mah bagian maneh ngurusna ek salilakna di maneh empe rek kauwakeun ka Manon Jaya seug ngan ulah waka kauwakeun ayeuna mah urus we heula ku maneh doa uwa geus we panunitana wa ajengan abdi mah teu urusan jeung indung bapana lamun abdi nolak wa ajengan berabdi nolak kemauan seorang guru sedengkeun wa ajengan murabbi abdi guru abdi, pembimbing abdi yang memberi pengarahan ke abdi dari A sampai Z murid naon ngaranna nu culangung cologog ka guruna nolak kahayang guru nolak panitah guru sarua jeung dorakana anak nyeri nolak ka indung bapakna sabab guru ngaji guru agama ku Imam Ghazali dina Syarah Ihya Ulumuddin hapunten sanes mengguri di seueur Kiai ajengan silakan Bapak baca deui di Sitara Mutalaah Ihya buka kitabna sok sim kuring bertanggung jawab mata ngomong geus menang maca abdi mah memeh ngomong geus mutalaah heula cek Imam Ghazali anak anu nolak kahayang indung bapakna komo lamun indung bapa nepi ka ngecelak cipanon satetes we indung ngecelak cipanon lain menang kabunga tapi nyeri ku anakna dipilaraan ku omongan anakna dinya nyeri ku laku anakna indung bapa minta bantu minta tulung aya kahayang ka anak bari anak mampu ku anak ditolak so Rasul dijabarkan Imam Ghazali dipastikan anak nu kitu neraka bagi anak paehna boro-boro jelema bodoh jelema awam masing ajengan kiai sarjana master sarjana nepi ka tamat S3 gelarna doktor boga santri puluhan ribu boga santri ratusan ribu pasantren ngajengleng badak Quran 30 juz di luar kepala sadaya hadis sahih Bukhari Muslim di luar kepala sayang kurang takdim terhormat ka indung bapakna mun maot teu dihampura ku indung bapakna sabenerna dipastikan bakal mendekam dina neraka jahanam
moal kahalangan ku salat, moal kahalangan ku ngaji, teu kahalangan ku geler kiai, teu kahalangan ku titel ulama, sanajan ibadah salat ribuan rakaat tiap poe, tapi inung bapana kungsi menang kanyeri ku anakna bari maut, inung can ngahampura neraka bagi anak-anak. Oh, bari mapatahan jelema ulah ka santri wungkul. Ulah teu waras ka inung bapa teh. Sampai Imam Ghazali tinggal dina saterasna. Lolobana jelema pakir ku ekonomi. Lolobana jelema nu sangsara ku pakaya. Salahna teh ngan hiji, kurang hormat, lain teu hormat ngan kurang hormat ka inung bapana. Kurang takdim ka inung bapana. Inung bapa teh saha? Ku Imam Ghazali diwaler, inung bapa teh jang urang matilu, tong dibeda-beda. Hiji man waladaka, jelema nu ngayugakeun jeung nu ngandung anjeun disebut indung bapa teges. Temenang disakiti. Fala taqul lahuma boro-boro leungeul nyentak ngahoak. Bahasa rada tarikung ku nyebut is dina bahasa Arab mah. Wah, geus termasuk dosa besar, apalagi jeung neungeulna. Matak tingali ngaran-ngaran anak anu goreng ka indung bapana, tuluy teu menta hampura ka indung bapana, henteu tobatan nasuha, cadu hirupna kudu waluya di mana wae ge, can nempo abdi jelema waras bari teu dihampura ka indung bapana, rek jadi pedagang, rek jadi petani, rek jadi pegawai negeri, termasuk jadi kiai tara manfaat ilmuna, paling jadi ajengan saRT euy. Nu kadua indung bapa nu mesti dihormati man zawajaka, anu anakna dikawinkeun jeung urang. Jelema anu anakna rumah tangga kawin jeung urang rek hirup keneh atawa geus maot, sanajan pondok jodoh disebut mitoha, itu adalah indung bapa, cuma beda istilah wungkul mitoha teh. Temenang minantu beda sikap, beda disebut mitoha. Mitoha adalah orang tua, indung bapa adalah orang tua, sama-sama orang tua kita. Reka indung teges bapa teges, reka indung bapa mitoha. Minantu wajib tunduk ke mitohana, minantu wajib taklim ke mitohana. Dan mitoha sote orang kan mesti abdi ge boga mitoha. Dari pamajikan orang mah anger indung bapana. Temen orang nganggap enteng kami toha, berarti nyeri teh lain ukur mitoha. Pamajikan orang dia bakal tersinggung, ngabatin hatena kunaon bersalaki orang kami toha siga kieu, padahal mah urang mah da anak tegesna. Padahal cek abdi mah eueuh jelema nu pang bager-bagerna di dunia ieu mah iwati mitoha. Tong boro-boro harta bana, anak wae menang ngurus dileutik, menang kandung dibiayaan, urus geus gede bagian kaalat tanaga, nah dikawinkeun boga salaki, didikeun we ka luhur gunung kaliang cocopet ge mah we. Geus teu berdaya indung bapa mah, jadi nomor 2 statusna ge awewe mah boga salaki, wajib takzim hormat teh ka salaki heula, lain ka indung bapa. Indung bapa mah jadi nomor 2. Teu walakaya matak nyebut ge mitoha mah ujang cep, buktina ka mangajengan aya ge Asep mitoha nyebut. Abdi mah teu yakin akang ku emak ku bapa disebut Asep, ku mitoha mah Asep. Kawas abdi nepi ka paeh, abdi mah pun teu nepi ka maot, ayeuna pun biang geus teu gaduh teu aya, abdi mah indung bapa geus maot, asa can ngajaran ku emak ku bapa ti mimiti hideung. Hideung teh anggap ti mimiti 5 tahun we lah. Ti mimiti abdi hideung panjang ingetan nepi ka peuting ieu, komo ayeuna mah geus parupus, teu ngajaran ku emak disebut ujang sakali-kali acan. Cadu aing geus ngajaran disebut ujang ku emak sakali we, nepi ka maot ge teu pernah. Paling alus manggil ngaranna Mif. Geus kadieunatkeun geus bunga haji, haji can ngajaran disebut ujang, tapi ku mitoha sabalikna can ngajaran mitoha abdi nyebut ngaran abdi Miftah Parid, teu wanian sing caduna oge. Osok sote mitoha nyebut Miftah Parid mun batur nanyakeun ngaranna. Bapak sok aku bingung teh ge, dupi mantu teh putra teh saha? Nu mana da loba minantuna ge, da anak loba mitoha abdi.
eta teh sok ceramah. Oh eta mah Miftah Farid. Ai eueuh nu nanyakeun mata daekeun nyebut Miftah Farid nya teh harap nyebutna Ujang we yang geus mau ngahaji jang haji can pernah abdi ku emak ku bapa mitoha disebut ngaranna indung sorangan onaman indung abdi saumurna ge nyebut ngaranna kadieunakeun sababaraha taun memeh pupus ganti teu nyebut ngaran teh sok nyebut teh haji we wungkul haji ngan abdi ngarti lamun nyebut haji teh ka abdi mah jan anakna geus baru ngahaji. Kunaon caricing ieu sigana potongan jelema nu goreng patut ka mitohan ada ngahuleng maneh mah beda. Nu katilu indung bapa nu kudu dihormati teh man allamaka ay ilma syar'i jelema nu ngabagi ilmu ka urang ilmuna ilmu fardu ain fardu syara. Ilmu syara teh naon? Ilmu tauhid, ilmu fiqih, ilmu tasawuf nu sumberna aya dina dua persoalan Quran jeung hadis. Mohon lain ngabeda-beda ilmu da kabeh ge ilmu agama. Ngan ilmu agama aya klasifikasi, aya ilmu agama anu fardu kifayah, aya ilmu agama anu statusna belajarna ngajina dia ngajina mengkajina ge eta mah fardu ain teu meunang diwakilkeun ka batur nutup kasaban-saban hulu notok kasaban-saban babatok ningang kasaban-saban sirah belajar ilmu fardu ain ngaji fikih ngaji tauhid ngaji tasawuf mah eta mah teu meunang absen saalam dunia lain sama parah wungkul mun jelema teu belajar ilmu nu tilu doraka tah sia leuheung-leuheung teu ngaji jurmiyah ngaji nahwu ngaji sorok kanyat kawakilan ku batur sadesa aya ajengan nu bisaeun nahwu sorok ngan hiji padahal pendudukna sama para 7.000 ari nu ngarti nahwu sorofna ngan hiji berarti nu teu bisa ngaji nahwu sorofna 6.888 urang tanu 6.888 bebas ku Allah moal didakwa disiksa kana neraka pedah teu apal fardu kifayah asal cukup saurang sadesa tapi fardu ain ngaji tauhid ngaji fikih ngaji tasawuf nu ngaji teh ajengan jeung kulawarga ajengan jeung santri tatangga nama ukur lalajo sebuah kebentet doraka kehed sia teh punten sanes ka akang nyebut kehed metak nunyukna ka awewe ge ami teu tersinggung da ka awewe mah kehedan bisa dilanjut ya bios abdi nyariosna kieu bios henteu abdi mah beunang dicirikeun lamun ceramah tadi bere kejo heula sok kieu ngomongna jaba kasar jaba tarik mun bere kejo heula mah moal kieu ieu teh bohong eta bohong dalin teu disuguhan mun abdi na we teu hayang aya sorangan madawuh batur padahal jujur ka abdi hayang dahar teh tadi ogelnya abdi ti isuk ai kudu bebeja mah cadu abdi kudu cadu kakarek manggih sakali tadi dahar jam 11 memeh lohor tah tapi kalempeng we haki can dahar-dahar matak ningali beungeut bapak teh teh siga ngajebengan tetempuat teh cingkolenya itu para rubuh gitu sigana mun teu dikorsian meureun ti kusuruk mah ya guru itu adalah orang tua malah guru ngaji mah nu nyalametkeun urang tina adab neraka teh syariat mah ku guru da indung bapa mah tempo-tempo maka anak teh ukur melang teh kana pejitna wungkul indung bapa mah melang teh ka anak teh kana pakena wungkul bisi anak pakena rudin bisi anak kurang dahar bisi anak kurang pake nu dipikirkeun ku indung bapa komo jalma awam mah indung bapana tara mikiran akhiratna tapi ku guru ngaji sok karaos ku saerea ge ku santri mah timimiti diajar syahadat ngucapkeun anak ge kudu bener teu meunang asal-asalan diwuruk maca Quran belaan di hiji-hiji baheula mah diheja alif jabar a b jabar ba t jabar ta c jabar sa a ba ta sa mun hayang rada loba
lamun di belah kulon lewat Cianjur kaditu alif fathah a ba fathah ba ta patah ta sa patah sa a ba ta sa. Di Manon Jaya mah alif lam jabar al he mim jabar hamdal pes du alhamdu sarua ari hasilna. Ku guru di aping bisi anak didik salah syahadatna, bisi anak didik salah tauhidna, bisi anak didik salah ideologina, bisi anak didik salah agamana, bisi anak didik muridna salah hatena. Sedengkan anu matak nyeret manusia disiksa di neraka, timimiti anu neraka pakai timer karena neraka tapi dibatasi ku waktu 100 tahun 200 tahun di neraka nepi ka kana neraka nu tanpa timer tanpa batas waktu disebut na Quran hum fiha khalidun selamanya abadal abidin wa daharad dahirin. Sabab jelema makan neraka teh ladang penyakit hate kan lain ladang penyakit fisik matak tong hariwang teuing gering awak mah dauh nu diancam ku neraka ieu keterangan nu mana nu nyebutkeun darah tinggi neraka sing ning eta mah penyakit fisik sugana aya keterangan kolesterol neraka serangan jantung neraka teu aya pecah pembuluh darah neraka mau ku cuma rieut mah tapi nu kana neraka mah kabeh ladang penyakit hate so takabur penyakit hate sum'ah penyakit hate ujub penyakit hate ria penyakit hate hikdu penyakit hate aral penyakit hate anu saur Imam Ibnu Athaillah penyakit hati teh sadayana aya 400 rupa 400 rupa teh penyakit hati nu matak nyeret kana neraka matak hariwang ceu saben mah hirup teh dari 400 rupa mamun aya urang leumpang 400 rambu-rambu ulah keuna hiji ge kakarek salamet lamun polisi nguji jelema anu memohon hayang boga surat izin mengemudi boga SIM kan sok diuji make rambu-rambu rek mobil rek motor nyeun rambu-rambu polisi teh aya paradina pengkal pengkol pungkal pengkol lamun aya nu kadupak hiji komo nepi ka ngagubrak naon we eta mun ditekan teu nama kadupak hiji gagal teu tulus dibere surat izinna ogenan anggap lamun ieu urang rek menuju surga bebas tina neraka ulah keuna kana rambu-rambu nu 400 pertanyaanana akang jeung ece sanggup teu nyalametkeun diri tina 400 rupa dosa nu galede. Naudzubillahi min dzalik. Nu matak urang diparentahkeun kudu loba istighfar. Bisi aya dosa nu keuna. Ari jelema eueuh daerah bebas setan. Iwal ti nabi jeung rasul anu mustahil boga dosa mah. Nabi rasul mah geus dirancang ku Allah ngaranna ge ma'sum. Ari maksum teh jalma anu diraksa tina dosa lain eueuh dosaan pedah tobat lain ari nabi rasul mah teu dosa memang teu ngalamun acan rasul nu mana rek ngalamun doraka cenah eta nabi Adam ngalabuah holdi di kaduniakeun lain doraka eta mah lain maksiat ngan perasaan nabi Adam ngalabuah holdi teh jang posisi seorang rasul dianggap perbuatan aib menurut versi Nabi Adam da Allah mah teu nganggap dosa da sing teu ngalabuah hal di Nabi Adam mereka dunia keun da moal aya sarereha Nabi Adam teu ka dunia eta mah ngaranna hasanatul abror sayyiatul muqarrabin jelema kelas tinggi migawe sesuatu sakadar ukul ngalabuah hal di kurang cocok kawas kieu atulah henteu sakabeh pakaian halal keur jelema tinggal tergantung kumaha posisi manusia Kang, ek naros abdi, ek hareup imami katingali. Ari ajengan make calana lepis doraka teu? Jawab sia sing bener sok. Doraka teu? Aya keterangan konkret yen kiai mah tong make calana levis?
make baju pondok kaos digerelengkeun leungeunna teu dirangkepan ku jubah ku jas, make tangan pendek digelengkeun, malahan di hareupna aya tulisan Rolling Stone. Lama gambarna letah ngamai. Lamun aya kiai ceramah tapi casingna kitu, pakai celana levis, sepatu jangkung kulit, kaos pendek digelengkeun, tuluy di topi atau digolek ungkul. Kiai ceramah maca Quran apa sehat, maca hadis apa sehat, tamsil-tamsilna mengena dan sangat dimengerti. Allah keterangan nu salah diterima ku publik. Ngan penampilanana make celana panjang levis kaos pendek. Lamun abdi ayeuna upama ka dieu, abdi make celana panjang levis kaos pendek, hek di topi, tuluy ceramah, sanajan abdi bener ngomongna, akang ece bisa nganilai boro-boro ajengan, nu lain ajengan ge bakal ngomong pasti kabid tukang mun ieu ajengan stres ti iraha mimitina. Ari supir mobil Bandung Panyalu make lapis, duduk kuilaken, kaos pendek, kacamata BL, hidung, tapi supir. Mohon maaf, atawa tukang dagang jengkol. Teu apal ieu teh nu mana dagang jengkolna oge. Malamun beak sakintal mah beak loba we peraku ka aing teu mahana, da aing ge beuki sarua. Lamun apal mah abdi moal wani ngobrol kieu daerah, kulantaran tamanfaat teu apal teh kieu tenang we. Lamun supir mobil elek Bandung Panyalu dilepis kaos pendek kacapanon BL pasti dipuji. Saraya bakal ngomong bari ngacung ineung leungeunna teh. Wah, bener ieu mah supir nyetil, supir rapi, supir legeng, eta mah supir mobil eta mah kieu we pedah dilapis. Tapi lamun kiai ceramah ngaji komo khutbah Jumat teu make sarung, teu make baju jubah deui, lepis we wungkul, sanajan tutup aurat bari halal dawuh keterangan nu nyaram. Tapi kan posisi kiai mah kurang cocok di levis kitu teh, komo aya budaya timur mah matak papakean teh ulah nempot coretna, ajengan mah tinggal menyesuaikan diri we. Atau cek ahli fikih ajengan memakai baju belang curat coret gitu hade mending nu polos we da posisi nah kitu tah kawas kiai make levis lain urusan doraka ngan teu cocok teu apalun ilmu kemasyarakatan ngaranna teh. Komo ajengan ceramah di topi mah juga rek medarlang layangan we pantes lamun rek ngalah madu teh we made kitu teh mau nyerek jumaahan, tapi kan nutup aurat kiai, iya. Tapi kan sah sholatna, bener. Tapi kan lepisna ogenan suci, bener. Teu aya kan keterangan haram, bener. Tapi lu siapa? Karena public figure kiai, kiai mah lempangna, batukna, kiihna, nisingna, make bajuna, bersuarana, kudu jadi suri tauladan ke umat. Salah kaprah saeutik ke ajengan mah bakal ditinggalkeun umat. Boro-boro ajengan doraka gede, nyanung ajengan mah nyanung, mun dicap ku masyarakat wakana amruh puruto bubar pengikutna oge. Matak di atas cungceng. Abdi pun lanceuk Haji Amang Baden sareng Kang Haji, Kang Haji aek ngobrol, keukeuh Amang Baden ngobrol ke nyanung. Ai kabdi sok nyebutna Abuya. Tara nyebut ngaranna kabdi matak manggil teh sok Abuy. Boy, ari abuy mah cenah meujeuna nyanung teh. Cek abdi hayu wae ni tah wae nyanung sok we amang. Amang mah senior umurna ge leuwih kolot. Amang Baden mah tos bade 70 umurna. Abdi ekna kakerek 64. Abdi mah budak keneh 64 dibandingkeun jeung nu 70 mah. Nya teh kudu nyiap ti kencar. Al-Mukarram ge di dieu teu wantuna nyanung eueuh bejana. Amang encan moalnya abdi kudu nalaktak nyiap ti gigir. Moal teh we amang heula. Padahal abdi mah nya meureun disebutkeun teu payu teuing mah moal ceuk. Da abdi teh lamun neneangan mah lamun diniatan insyaallah meunang lah. Kanu pengkor wae mah.
piraku wah nu daekeun ka abdi sok tingali ieu ceuk aya nu daek ka abdi teu bisa yarana daek teu ka abdi anjeun teu geus nyebut teu aing teh hayang ieu sarua tapi abdi mah hiji lain nolak kana hukum ku Allah ge dititah abdi mah moal nyare kana nyanung mah daweuh hak Gusti Allah wae ge teu nyare tapi kan ingat ari fangkihu ma tobalakum teh fangkihu teh kalimat amar ari amar teh teu kabeh amar bimakna wujub aya mangihat di dieu mun mangihat ingat keneh ngaji jamul jawame ek dites ku abdi tah ngan bisi eraeun bisi teu bisa daekeun sateh mangihat mangurus jin kita ngawuruk jamul bisi teu maju mata ku abdi moal ditanya da karunya bisi mata karendahkeun ajengan di depan umum geus ku abdi dijawab dina jamul jawame makna amar teh teu kurang ti nu 16 dengekeun tah bisi teu ngaji kalimat perintah cek usul fikih na jamul jawame maknana teu kurang 13 makna aya amar lil wujub aya amar lil ibahah aya amar lin nudbi jeung loba-loba deui we lah oke eta bagian jeung santri betul mah santri mah teu nyaho acan amar disangkana si amar teh jelema di amar teh kalimat parentah pangkihu teh nitah tapi lain parentah wajib pangkihu cek ahli tasawuf ogenan aya jelema nu alus keneh lelengohan teu kawin ayanya kari sok tinggal dina bet kasabaraha dina azkia aya henteu kabeh jelema alus rumah tangga teu sakur awewe alus boga salaki teu sakur lalaki alus boga pamajikan da alusna boga salaki boga pamajikan rumah tangga mah lamun rek leuwih ngadongkrak ibadah dina raraga taqarrub ka Allah taala lamun ku kawinna dijadikeun media rek leuwih mendekatkan diri ka Allah memperbanyak amal soleh prung kawin ai kira-kira kalah offset na ibadah sanes boga salaki jadi munur ibadah boga pamajikan jadi munur mending keneh lengo we watruk minal azwajiman masa adat pek tuluy ikeun panaya dan azkiana ogeuna mending tong kawin hirup mah komo santri mah keur ngaji santri keur ngaji mah tong sok mikiran kawin jang geus engke we amang ajengan ogeuna ka haji ieu guru abdi sesepuh ieu pasantren muassis Miftahur Ridwan kawinna geus kolot ganti sepeda ceuceuna pupus dalam muntah maut mah bieu ganti nepi ka ayeuna oge kawin boga umur usia sakitu puluh tahun kakarek kawin kunaon baheula lain teu hayang ngaji we ngaji terus ngaji we ngaji abdi apal ti mimiti abdi diuk di Miftahul Huda Kang Haji teh geus jadi sekretaris umum Sekum di babaheula oge mah nu ngarang lagu mares Miftahul Huda Mang Haji nyieun deui ayeuna aya alumni Hamidah make mares Kang Haji kene mun di Jakarta Marinto harahap gitu dah hese neangan ajengan anu ACDC si Kang Haji ayat mah jaba awet ngora geus 75 tahun tampilna seperti 51 tahun abdi wae eleh abdi menyupiran geus kakarayapan ti dieu ka Ciamis ge ayeuna teu mawa anak pada moal tulus bieu nepi ka panyalu Kang Haji mah nyalangcang wayah naon jam 1 jam 2 terus we matak pantes mun bade nyanung ge akang heula ulah abdi heula anu kadua na kayak ngomong nyanung heula tenang we damangna ge eta sing lila abdi mah ece pangna teu nyanung teh mikirna jauh nya ceuk nafsu mah da abdi ge jelema boga pipikiran boga kahayang tah normal abdi ge asa pantes mun abdi boga pamajikan opat abdi diuk di tengah-tengah di katuhuk dua di belah eca dua hek abdi milihan teh nu gareulis ulah makerana parawan ti duanana iwati pun bojo nu pangheulana didangdanan ku abdi di pakaian sing pantes komo direnceuman dipake pamelikeun perhiasan mah diantingan di geulangan
di kongkorongan leuwih alus deui lamun kongkorongna opat beulit. Kongkorong ponok kongkorong rada panjang saeutik aya nu leuwih panjang deui nu panjangna pisan mah nepi kana bujal da gantelna sagede pelek Vespa tong kagok ngalamunnya belah katuhu dua belah eca dua ceuk ai cek nafsu makaladenan hate ngalieup nu geulis unggal penting abdi gonta ganti tina mimiti kanu kahiji kadua katilu kaopat ces deui isuk ces deui isuk ka dieu ces deui asal kuat cangkeng we jeung tuur ngan beureun abdi wayahna kudu jahat kuku bima lamun kuku bima teu mampu ganti ku kuku keruun ari keur ngora mah nya aduh abdi boga pamajikan opat manila lucu garelis aneng jalamun kumaha panjang umur abdi boga pamajikan opat nini kabeh kemah kolot kabeh dersetruk kabeh nu hiji bengong beuteung bisa nyeudeuh aja anu hiji leungeun nu katuhuna kempreng ku dipindahkeun ku nu kenca ditatang euy digogotong nu hiji pengkor nu hiji geus setengah pikun kabayang ku abdi Miftah Farid boga pamajikan opat panjang umur kabeh kolot kabeh stroke kabeh hek abdi jagjag isuk-isuk tiam setengah 8 pamajikan diantrikeun ku abdi di waslap hiji-hiji berarti abdi kudu boga kursi roda teh opat ti mimiti nu pangkolotna nepi ka nu kaopatna dilap ku abdi di dangdanan di bajuan bari ari geus bengok kitu mah pan geus kieu coba sing di dangdanan geus anger sing teu batangkan di sing Jawa dahulukan piraku abdi kudu ngamandian pamajikan dilap hiji-hiji nu geus kana kursi roda ke ganti ka pamajikan nomor 2 sarua di waslap di salinan komo lamun ku dipasang pampers aduh Masya Allah abdi kudu memperan pamajikan nu geus di pampers geus dielap geus di kayu putihan diukeun kana kursi roda nu kadua tuluy nu katilu nu kaopat geus rapih opatanana ku abdi didorong hiji-hiji kaburuankeun sinamoyan di jam 8 nepi ka jam 10 abdi kudu ngadorong roda hiji-hiji pamajikan nu setruk sudina jes aing mah teu hayang seutrik ge aing kudu ka ngadorong roda pamajikan opat beri ngample hungkul brag hujan bisi ka bancuh riweuh deh aing kudu ngagosuran roda hiji-hiji ya hayang teu sih aing kikituan mending hiji we di dangdanan geuning buktina mah hiji ge teu beak-beak awet we nepi ka ayeuna abdi gaduh anak 8 minantu neme 4 5 abdi sedang mencari minantu abdi anak 8 sih neme kawin 4 incu parantos 10 matak moal disebut beberenyen mun nambahan pamajikan kieu aya nu ngaharewos guruna ge nyandung teu wajib taklid ka guru dina bab nyandung sarua jeung teu wajib taklid ka guru dina urusan politik cek Haji Aep eta mah cek Haji Aep mah bisa kedukun teu kudu urusan politik urusan nyandung urusan nafsi eta mah murid-murid guru-guru teu kudu guru ka alumni ka ditu ka dieu tinggal kumaha karep si lain eta mah mana nu leuwih maslahat mana nu leuwih manfaat mana nu matak leuwih nguntungkeun eta boro-boro milih partai kiai mah teu milih partai ge ulah dianggap tidak berpolitik najan teu milih eta teh berpolitik teh kiai mah betul apa betul kudu nginum heula hadirin rahimakumullah urang wangsulan deui kana pokoknya ulah loba ting pengkolanana ya jadi pasantren teh cikal bakalna baheula ngaranna sanes pondok pasantren tapi ahlus sufah soronoi kunaon larina Kangjeng Nabi dalam keadaan ekonomi seret lebih-lebih Kangjeng Nabi 13 tahun di Mekah ditekan secara politik oleh penguasa Kangjeng Nabi 13 tahun di Mekah tambah 10 tahun di Madinah di embargo ekonomi Rasulullah teh diberi ruang
ku penguasa, ku negara, ku pemerintah teh boro-boro dihempekeun dakwah. Justru Nabi mau dieksekusi mati, Nabi diintimidasi, Nabi dimusuhi, Nabi 100 kali mau dilakukan percobaan pembunuhan. Da Kangjeng Nabi mah lain eueuh nu rek ngabunuh, teu beunang dibunuh sote. Allah pemilik Nabi, Allah pemilik Rasul, Allah dunungan Nabi, dunungan Rasul, nu ngangkat Nabi na Allah tidak izin. Makanya sejuta kekuatan makhluk mual mampu ngalawan kekuatan Allah Ta'ala. Kajen Kangjeng Nabi dipersulit ruang gerakna, ditekan secara politik, diembargo ekonomi, ratusan kali Rasul dikejar mau dipenggal batang leherna. Silahkan Allah, kalian bikin makar, bikin rencana, bikin tipu daya untuk memahzulkan Nabi, untuk memahzulkan Rasul kami, membunuh, membantai, menghabisi dan menjegal langkah Nabi Rasul kami sebagai pembawa risalah kami. Kami Allah nubogana, kami nuboga alam semesta, kami nunyin planet langit, planet bumi, planet bintang, planet matahari, termasuk nunyin urang nuboga urang terido cek Allah ngaran Muhammad bin Abdillah Rasul kami kudu maut di tangan lawan, di tangan musuh. Mata sejuta lawan membenci Nabi Rasul seperti belut di olian, geus leueur make oli leuwih leueur, licin Nabi teu beunang-beunang. Da Rasul mah pupus lagi lain alatan pedah dibunuh ku kafir Quraisy, Nabi pupus lain pedah dibunuh ku pihak lawan, Nabi pupus lain karena dipenggal batang leherna, tapi Rasulullah pupus murni keputusan Allah. Saat eta Kangjeng Nabi dipanggil ku Allah Ta'ala untuk beristirahat, menikmati semua perjuangan dan pengorbanan Nabi di nararaga intisyarul Islam, intisyarul ilmi, menyebarkan agama Islam, menyebarkan ilmu, menyebarkan tauhid la ilaha illallah. Jadi misi pesantren yang paling pertama adalah membebaskan manusia dari kemusyrikan dan kekufuran. Misi pesantren sama dengan misi Nabi, misi Rasul. Yang pertama adalah bagaimana membebaskan manusia dari kekufuran, membebaskan manusia dari kemusyrikan. Sedangkan bangsa Arab dan sekitarnya termasuk sampai di pinggir-pinggir wilayah Madinah, manusia hanya tahu patung patekong, Lata, Uzza dan Manat. Mereka tidak mengenal Allah sama sekali. Masalahna lain memeh Kangjeng Nabi Muhammad teu aya nabi, teu aya rasul, dan Nabi Isa ge nabi nu pangdeukeutna ka nabi. Tapi Nabi Isa lagi-lagi punya persoalan karena kaumna memaksa Nabi Isa rek dinobatkan, rek dilantik sebagai anak Allah. Ngan Nabi Isa tidak terima. Itu fitnah besar kata Nabi Isa. Saha wae nyebut Allah anakan, menyebut Allah berkeluarga, menyebutkan Allah berjenis kelamin laki-laki atau perempuan, menyebutkan Allah punya istri, menyebutkan Allah berkeluarga. Saur Kangjeng Nabi Isa, itu adalah fitnah yang paling besar, pengkhianat agama, pengecut, pelacur ajaran agama. Saha menyebutkan Allah boga pamajikan, lain dina Quran wungkul Taurat, Injil, Jabur, dina suhuf Ibrahim, suhuf Nabi Sis, sampai dina Al-Quran urusan tauhid sama, bahwa Allah itu tidak pernah beranak dan tidak pernah diperanakan. Nabi Isa menolak dinobatkan sebagai anak Allah karena itu sebuah kebohongan. Nabi Isa menolak mau dilantik jadi anak Allah karena sebuah fitnah. Dina surah Al-An'am wae ayat 83 ku Allah diabadikan, waman allamu mimman iftara 'alallahi kadziba, dan seterusnya. Tidak ada zalim yang paling zalim, tidak ada dosa yang paling dosa, tidak ada sikap jahat yang paling jahat kecuali manusia-manusia yang mengolok-olokkan Allah, menghina Al-Quran, menghina agama Islam, menghina tauhid dengan perbuatan, dengan kata-kata apapun, langsung karena Quran atau tidak langsung. Ngaran-ngaran jelema menolak, menghina agama, menghina Allah, menghina Rasul, menghina Al-Quran. Dia adalah sebetulnya penjahat, manusia yang paling jahat. Termasuk nyarek ulah adan bulan puasa karena pengeras, sahabat nyarek lawan.
abdi mah geus ikrar teh mula saha wae lamun nyarek bulan Ramadan tong make pangeras suara komo di kampung di aing mah Kristen geus eueuh moal aing mah daripada diturunkeun pangeras ditamahan ku aing psikopat asing loba ayeuna kakarek dua daripada diturunkeun ku aing ditamahan urusan kumaha dewek kudu sumuhun dawuh we nya rek didangkalkeun agama rek didangkalkeun iman rek didangkalkeun Islam enak lo jelema nu sika kawas weureu gadung paham sekuler sengaja diangkat ke permukaan bumi dukun lebih ngaraja daripada ulama padahal lamun jelema kabeh bebas hatena jiwana tina kemusyrikan pamurtadan semua berikrar dan mengakui tidak ada Tuhan kecuali Allah la ilaha kita tidak pernah bertuhan kecuali hanya kepada Allah kita tidak pernah menyembah kecuali hanya kepada Allah kita tidak akan melarikan persoalan kecuali hanya kepada Allah kita tidak akan pernah meminta kecuali hanya kepada Allah kita tidak pernah mengadukan nasib kecuali hanya kepada Allah kita tidak bergerak kecuali atas izin Allah dengan harapan hidup dan mati kita tetap dalam koridor la ilaha illallah. Maka lamun itu yang jadi prinsip pegangan kita, dukun insya Allah tidak punya ruang untuk muncul di permukaan bumi. Tandi orang ge pabalata kene barudak nu bodoh katipu ku jampe nu salah teh siga nu bener pedah mimitina aya kalimat tahmid tasbih. Ibudak mun hayang palu kudu mun hayang payu atawa hayang beduk kudu maca kalimat ieu. Bacaana mah tas salat maghrib. Alus mimitina mah bacaanana teh. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Tin asian aing sibujuk kadung sataruk mamatak ing sakalek matak leweh juru turun ngarontok tunggul cat umah ngarontok tihang geuleuh hotel sing siga aing geuleuh emer sing siga aing geuleuh hawu sing siga aing geuleuh baskom sing siga aing haraning besi sangtur maning wajah cah cai gunung galung keur alung gunung gede keur sinan de sir witil sirit pakait yang itil kepur eta kira-kira doa sanes ibu bapak doa sanes halal apa ente? Bener apa salah? Atuh salah nu bodoh ge mikir piraku aya doa aya itilan cangat denge abdi mah di mana aya doa make itil begitu pasti geus ngaco eta modifikasi bahasa ari mimitina make hasbunallah wa ni'mal wakil ai tungtungna aya itilan kumaha sedengkeun dosa nupang badag-badagna di jelema dosa nupang ageng-agengna di manusia adalah ketika manusia menyekutukan Allah manusia melarikan persoalan kepada selain Allah ketika menghadapi kesulitan balik lain ke Allah sakapeung ka Allah sakapeung lain ka Allah sakapeung Allah dipercaya sakapeung Allah dituna sikap seperti itu sikap pengecut pesantren dan Rasul dengan misi kepesantrenannya sanajan ngaranna Ahlus Sunnah yang pertama adalah membebaskan manusia dari kemusyrikan dan kekufuran. Makanya pesantren dimanapun termasuk Miftahur Ridwan misi yang paling utama dan pertama adalah bagaimana mencetak seorang mukmin mencetak seorang muslim syukur-syukur lamun mukmin muslimna jadi manusia nu takwa itulah misi pesantren maka betul tadi abdi nguping sambutan ti Palurah Pakowo ieu pesantren kudu jadi milik bersama lain cuma santri wungkul kolot budak aya ibu-ibu segala macam bo anggap besi teu paham pesantren teh sebuah kendaraan anu daya angkutnya besar lamun di darat minimal bus pesantren teh maksimal kereta api puguh lokomotifna puguh masinisna siapa yang mempertanggungjawabkan penumpangna sanajan aya 10.000 penumpang bus atau 10.000 penumpang kereta api nu jadi motor penggerak pembawa nama cuma hiji cukup masinis mah ku hiji
penumpang 5.000, 10.000, 20.000 tidak ada masalah. Plane pesawat udara Boeing 747 itu seatnya nampung 500 sampai 600 tempat duduk, berarti kapasitas penumpang nggak bisa ngangkut minimal 600 orang. Cukup pilotnya satu, paling kopilot cadangan satu. Tapi bagaimana keselamatan penumpang ketika bis pengangkut penumpang berjalan, kadang-kadang berjalan penuh onak dan duri, karena jalan itu untuk salamina mulus. Kadang ada ya jalan yang lurus, sakapung jalan teh nyarata nyalempeng, sakapung jalan teh nyamudun dan nyanyak jabaletik jaba mengkol siga kama parah. Adanya iya kama parah mah pungkal pengkol da mapai sisi situ. Mun hayang dilempengkeun rata moal jadi jalan, tapi kan jalan mah hotmi. Alhamdulillah. Keselamatan penumpang sangat tergantung kepada profesionalisme seorang pemimpin. Pesantren teh anggap we rumah tangga kecil yang membawa puluhan ratusan penumpang dalam kapasitas yang terbatas. Komo Kang Haji mah ditaker santri teh ek 50 nampakna oge mah. Berarti 50 mah bus ieu mah. Sarua jeung Budiman mun ka Sumatera mah ALS tempat dudukna ngan 60, ieu mah 50 amih aya larongkrang. Lalai seorang sopir itu bisa mengakibatkan kecelakaan fatal yang meminta korban jiwa. Marhaban bikudumikum ingkang rai ajengan besar, ngajengan amin majengan badak tuh. Jeung dibandingkeun jeung abdi dibandingkeun jeung Rama na oge geus 2 kali tikaleun atuh. Jahat lawon ongko nu kitu. Hari abdi mah leutik teh ngahaja amih irit bahan. Abdi mah calana panjang ge 1 meter 5 cm jadi tuh beri jarang dipake na ogenan. Abdi mah teu niti satahun sakali make calana panjang teh matak teu nyaho hargana ge lamun sarung apal jenis naon wae ge. Hadirin rahimakumullah, makana saur Kangjeng Nabi hiji milih tempat, rek tempat jang lembaga pendidikan, rek tempat jang usaha, rek membangun klinik rawat inap, rek tempat membangun majelis taklim, rek tempat membangun rumah sakit, rek tempat milih tempat tinggal nyen imah jang cicing. Sebaiknya dilakukan lebih awal istikharah, minta petunjuk ke Allah, sabab moal aya nu leuwih apal leuwih sae kana manfaat jeung maslahatna eta tempat kecuali Allah. Lakukan istikharah. Ulah bakal berpikir tempat kukumpul besi segala macam, tempat nawe heula. Da mesin Kang Haji oge di dieu pasti menang istikharah heula teu sembarangan. Nu kadua cek Rasul milih pamajikan. Pilih pamajikan ulah gampang ulah waka hitbah nanyaan ayeuna mah heula istihoroh heula ngan istihorohna kudu no ulah istihoroh bari geus bogoh sok dengdek eta mah kumaha cek ece teh jeung cek Akang da baheula abdi mah jengan kawin teh teu di istihorohan heula arek ayeuna we montong eta mah alasan hayang ganti eta mah aya geus anakan ka karek istihoroh terlambat abah enggeus setuluykeun we amis pahit geuna teu ngeunal lek eta mah ngabokan salah maneh kunaon teh istihoroh heula. Istihoroh teh memeh ari geus pala istihorohan deui dar oco istihoroh dupi abdi ayeuna upami sareng pun lancek sareng salakin uyeuh maslahat apa moal anakna geus 4 incuna geus 2 alah pasti maneh mah boga lalaki simpanan main di belakang layar patut untuk dicurigai kunaon ari geus anakan bari salakin atau usaha kakarek rek istihoroh ai tibareto salaki kerja dan tidak pernah istihoroh garos eta mah tuluykeun sapaehna. Nu katilu milih guru. Naon sababna? Guru adalah lokomotif. Guru adalah penanggung jawab. Mun dina delman mah ngaranna kusir, lamun dina kapal laut disebutna nakoda, lamun kereta api disebutna masinis, lamun kapal udara disebutna pilot,
lamun di masjid ngaranna imam, lamun di negara republik ngaranna presiden. Itu adalah milih pemimpin penanggung jawab. Salah milih pemimpin bakal berakibat fatal, yang korban penumpang lain sia wungkul, tapi rakyat bakal disengsarakan. Ayeuna minyak goreng wae susah, banyak tebak ngurus minyak goreng. Cing sia. Yos teu kudu keprok teu ngariweuh. Kalau perlu ibu bapak mencetak manusia takwa, manusia benar itu kalau perlu dengan paksa, tidak mudah. Makanya saya yakin dengan kepemimpinan Al-Mukarram, dengan kepemimpinan para ustadz yang mumpuni kemampuan di segala-galanya, mampu memahami keilmuanana, siaga zahir batina, sanggup menghadapi persoalan dan tuntutan masyarakat, sehingga berdirilah pesantren ini. Lamun kurang didukung, disupport, insya Allah penumpangna, pendukungna, nu ngawakafkeunana, nu ngajariahkeunana, nu mikiran bisarohna, nu mere tuangna jang ustadna, nu mere mikiran tempatna, nu kudu meuli beusina, kabeh ku Allah Ta'ala bakal tercatat sebagai mujahidin mujahidat, para pejuang agama Allah. Nu pangheulana salah satu dipanggil masuk surga adalah manusia-manusia yang siap berkorban harta, tenaga, pikiran untuk menegakkan kalimatullah yang ulia. Salah satunya adalah membangun lembaga pondok pesantren. Mata tadi nguping ku haji di absen reus akang maka karek satahun ge geus sagede kieu bubuhan beda kelas. Abdi mah geus 37 tahun Kang. Menang seset paneureuy hayang nyieun tempat sagede kitu ge. Dugi ka ayeuna abdi boga masjid teh baheula dibangunna teh masjid di pesantren di abdi zaman Firaun keur bujangan. Ayeuna geus engselna coplo. Gusti hayang boga masjid anu representatif, lain maksud pedah batur nyariun masjid, lain budaya pedah masjid di Panyalu Ma'aralus, sanes kitu maksudna. Tapi kan keur ngahargaan syiar agama, malu umat Islam mayoritas di Indonesia maunya ari gereja anu umatna minoritas. Gereja dibangun dengan megah, mewah, pakai lampu warna-warni, bari jumlahna pengikut namung saeutik, bisa membangun tempat ibadah sekian miliar, tidak ada masalah. Manya umat Islam nyieun masjid ai jelema loba kudu nyair wae di jalan. Meureun masjidna ge ngaranna ge Masjid Asy'ariyah. Di urang mah masjid teh rupa-rupa we. Di Jamanis aya Masjid Al-Aduh. Sabab Ici Trisnawati baheula nuju zaman aya di Sud Jumeneng keneh ngalagu judulna lagu Aduh Engkang. Terus diikrarkeun sekian ratus juta eksemplar kaset dijual, tidak pernah mengambil keuntungan sepeser pun. Dipakai beli tanah, pembebasan tanah dan sekitarnya di tempat eta lain cuma masjid termasuk tempat kesejahteraan. Alhamdulillah masjid jadi nepi ka ayeuna ngaranna Masjid Al-Aduh. Pedah laguna eta pan duh engkang naha teung teuingeun. Aya pernah teu lagu eta baheula? Lagu naon? Nya eta duh engkang matak Masjid Al-Aduh. Nu ieu mah moal disebut Masjid Al-Jengkol ka haji moal wios dibangun tina lajang jengkol ge dah halal eta mah. Balik-balikan ada ngagitek berada hariwang oh nyieun masjid ada ngagitek alah eta menang ladang kitu wae paur poho we imamna kunutna jadi beda lagu sarua deui nu biasana Allahumma hdina fi man hadait cek makmum amin wa afina fi man afait cek makmum amin. Kulantaran ngabayangkeun kanu ngabanguna tukah ngalagu imam po kebablasan Allahumma hdina fi man hadait atuh hese ngaaminana lagu kitu mah kan pantes nangge lagu kitu mah Allahumma hdina fi man hadait nu cocok jawaban aku mah atuh pak ting pak ting bapak pantes nangge kitu eta beda lagu naoge mata punten ka para santri encep sok diajar
berkreasi, berkolaborasi, sholawat tampil kenda geski usumna ngan tetep kudu jaga marwah ibadah sholawat ulah nepi ka istihzaan bin nabi. Ayo dibacana sholawat tapi aya tatambahan make euleuh make eta ta ulah. Wis bagus laguna oge lagu paten eta mah. Es lilin mah ceuceut kalapa muda eta didorong mah euleuh didorong-dorong. Ayeuna maca sholawat sholatullah cece da salamullah eta ala toha euleuh ta rasulillah eta sholatullah euleuh da salamullah ala yasin euleuh ta habibillah. Ngamuk rasulna oge na. Kira-kira lamun Nabi Muhammad cuma nang keneh aya nu sholawat kitu make euleuh make cece make euleuh bunga rasul apa moal? Pantes sholawat make cece make euleuh apa henteu? Pantes apa henteu? Maka pasal santri pilih lagu yang santun. Sholawat boleh kudu kreatif ngeangan lagu tapi ulah anu istihzaan bin nabi. Sanajan maca sholawatna bulan mulud bari bulan muludna bareng jeung Agustusan. Ulah make lagu 17 Agustus maca sholawat mata kurang pantes. Ya marhaban ya nural aini marhaban, ya marhaban ya nural aini marhaban, ya marhaban ya marhaban, ya marhaban ya nurul aini marhaban, marhaban ya marhaban ya marhaban ya marhaban, ya marhaban ya nurul aini marhaban, ya marhaban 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 ya nurul aini marhaban. 17 Agustus tahun bagus itu. Tapi barangkali lamun jang orang anu berpikir jauh anu bener-bener mahabbah cinta Nabi na mengharap syafaat Nabi jaga di yaumil hisab, tolong tidak memakai lagu itu karena lagu itu sudah hak paten, lagu wajib bulan Agustus, lagu kemerdekaan yang tidak boleh dicaplok oleh siapapun. Hargai bagi pengarang lagu 17 Agustus, hargai pencipta lagu kemerdekaan, hargai, jangan dicampur aduk, ulah terkontaminasi, bisa termasuk menghinakan para pemikir bangsa zaman dulu. Munang hese-hese mikir lagu 17 Agustus atuh sholawat manu sholawat nu biasa we lagu marhaba. Betul Bapak Ibu? Ayo deui lagu sholawat aya maningan ya Rasulullah punten lain mere contoh teu cager ieu. Oh mending lah diomongkeun kumaha tadi diomongkeun kumaha ieu nya. Salamun alaik ya Rafi asyani wa daraji ya Rafi asyani wa daraji. Cenah keneh mimitina maka dituna atfata yaji rotal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami kut atuh eta mah laguna latangana tuan takur atuh eta mah lulurna si Bijay. Jadi misi Rasul yang pertama termasuk kenapa Nabi membangun sumpah merupakan cikal bakal pondok pesantren adalah membebaskan manusia dari kekufuran. Misi yang paling utama Nabi dan pesantren menghilangkan kemusyrikan supaya manusia kabeh mengakui adanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Lebih kurang mohon maaf dan mau balikna seueur teu bijaksana ya hayu hoy maka tutuluyan hapunten haji mah bakat giring binga. Mudah-mudahan Miftahur Ridwan tetap jaya, amin. Mudah-mudahan Miftahur Ridwan cepat terus berkembang, amin.
salamina fi hifdzillahi wa amanih. Janten sumber tempat pengambilan ilmu harapan sekian tahun yang akan datang. Dari tempat ini akan lahir anak-anak kita yang hebat, penghafal Al-Quran, penghafal hadis, penghafal ilmu fikih, penghafal ilmu tauhid, penghafal ilmu tasawuf, penghafal nahwu sharaf, manusia-manusia yang mumpuni ilmunya sebagai calon pemimpin di hari esok. Karena bagaimanapun pergeseran hidup akan terjadi. Wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Sengaja Allah jadikan kehidupan manusia di dunia ini diputar. Ada saatnya kita lahir, ada saatnya kita wafat, ada saatnya kita datang, dan ada saatnya kita pergi. Ada waktunya kita dilantik, ada waktunya kita menyerahkan jabatan sesuai dengan aturan. Mudah-mudahan bangsa Indonesia berkat keilmuan para ulama, para kiai, serta peran serta ulama lewat majelis-majelis pendidikan seperti pesantren Miftahul Ridwan bisa menyelamatkan bangsa ini yang jujur hari ini, khususnya kaum muslimin di Indonesia dalam keadaan kurang baik dan kurang diuntungkan. Maka santri harus bangkit, jangan pernah minder-wander. Santri harus semangat, santri harus bangga menjadi santri. Insya Allah di akhir zaman santri teh disebut nage makhluk amsal. Ari manusia amsal teh manusia nu dianggap pang bener-bener na jelema, pang alus-alus na jelema di tengah-tengah nuker aredan eueuh deui wati santri. Tetap santri mah ulah ka bawah gelo, santri ulah ka bawah edan. Santri mah kudu boga prinsip lempang di jalan aturan Allah Ta'ala. Insya Allah masa depan kalian cerah. Yang akan mengganti kiai hari ini, yang akan mengganti ulama hari ini di pundak kalian. Jangan jadi pemuda yang santai, sanggup tersanggup, becus tebecus. Pemuda hari ini adalah calon pemimpin di hari esok. Allah kabulkan doa orang sadayana, amin ya rabbal alamin. Hapunten sanes kanten kagirangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.